Suantena ke istri. Urang nambo teula suanten sinen. Sinen saha? Sinen sahanya. Saha we lah. Saha we. Anu lillahi taala ditambo teula suantena. Tah kitu nu caket teh nu caketnya. Sok mohon. Damang Ece. Alhamdulillah, rabbil alamin. Ti mantek Ece teh. Ece teh ti Pagaden Barat. Oh, ti Pagaden Barat Subang gitu nya. Mohon. Ngiring bingah pangintennya. Eh, kanu nuju ieu ye. Ngandung ayeuna teh panginten kitu nya. Syukuran opat. Syukuran opat sasih pangintennya. Mugi-mugi ya cabang bayi gubrak alam nu nyana sih. Sehat lahir batin. Leres. Amin. Gera-gera apa hazat? Apa hazat? Salah jeung. Gera-gera ibu hajat deui. Ibu hajat deui. Menak teh ti. Di mana? Bebas di mana oh, wajar. Oh di mana we cina bebas. Di pau jauh jauh. Gara-gara wa ape anu bager deui bos sayuran. Wah bos sayuran. Tah tah tah. Bangabu. Kuat ngagelik gitu. Tah. Tah, tilur tilur. Tah. Bara bara. Tayari. Suka gali salajeng situ pinu balajero gara-gara apa hajat deui apa hajat deui ibu hajat deui ibu hajat oge sine anu nuju ka kandungan deui itu sora dar. Sora bedil ari si Ece. Luhur mega tekau. Lepas sate. Nanjak ya. Digebegeun kitu cenah badul. Diri abdi tah, apa hajat deui di kagang pak